Sok. Suluh we suluh aing ah. Batur dek lebaran kieu meuli daging mah suluh we dikumpulkeun. Ah, ngasakan naon atuh aing ah. Aing batur geus barbar ka ditu. Ka dieu nganteuran. Hai ieu mah karak suluh we dibugburugeun ampun teuing aing ah. Kumaha atuh ieu nganteran kami toha. Duit teu saperak-perak acan pan. Huh. Batu gitu kudu diasakan ieu teh aduh aing ah. Era ku mitoha ieu. Era teu nganteran ieu ampun teu nganteran naon atuh ilok kudu nganteran tapas kalapa gitu. Kunaon sih Mang? Katempona teh ti jauhan teh jiga pusing wae suluh digeblok-geblokkeun. Oh atuh Mang pikir Mang batura barber ka ditu ka dieu nganteran meureun ka imah mitoha apa nya tibang suluh we digeburukeun ieu nganteran naon atuh ieu bararingung. Hayang nganteran ka mitoha mah tapi kan teu boga naon asakeun suluh we dibuburukeun ieu. Heuh, ai kudu ngomong mah Mang, uing oge sarua. Can boga naon pisan. Ah, bodoh teuing mitoha anteran-anteran teuing. Bingung-bingung teuing, menta we ka mitoha atuh. Heuh ai aya mah pentakeuneun. Aing mah sok hayang nganteran ka mitoha teh. Bari jeung teu boga ge teh mah bingung ieu lebaran ayeuna we yeuh. Ye nya mitoha teu boga nya gadekeun geus mitoha atuh. Heuh ai laku mah aduh ngasakan naon ieu batur ngakan ngasakan akar kalapa naon ieu mah. Ah, suluh we dibubrukeun nyaho. Itu katempona kamari urang di juru itu aya akar. Naon eta mah akar reunghas. Ulah kudu dianteran akar reunghas diseupan kitu. Ya keun sina garebel sakeluarga. Emang ana mah nganteran ka ditu ka dieu meureunnan. Boro-boro ah batu tadi geus dibejakeun encan sarua wae. Tahu tadi pikiran ieu mah bodoh teuing puasa ge tara da. Heuh ai kitu teh mah nya dipikir-pikir emang. Urang teh ayeuna tibang bingung ku lebaran padahal nya puasa hanteu urang teh nya. Naon hantu urang kudu bingung lebaran nya. Geus enak kieu ulah bingung-bingung teuing, geus nguseup we jeung uing lah ayo. Nguseup. Heeh. Ulah nganteran teh ka mitoha. Tong teuing nguseup we balik isukan lebaran. Urang kapake mah ku mitoha ye. Lah teu kapake cerekeun mah majikan mah. Oh bener oge geus lah ulah loba pikiran mendingan nguseup-nguseup atuh lah mitoha nya mitoha atuh.